إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسر بها في كل أمر عسير وترزقنا بها في كل يوم ليال ورغم مرضية ونسألك الفضل والمغفرة وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسر بها في كل أمر عسير وترزقنا بها في كل يوم ليال ورغم مرضية ونسألك رضاك رضاك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تسر بها في كل أمر عسير وترزقنا بها في كل يوم ليال ورغم مرضية ونسألك رضاك بها في مجال مقادير وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله الحليم سبحان ربك رب السماوات والأرض لا إله إلا الله الحليم سبحان رب السماوات والأرض لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان رب السماوات والأرض العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Kita bisa berkumpul lagi dalam rangka melaksanakan kewajiban kita tolak ilmu. Mudah-mudahan Allah ridho kepada kita semua. Di tengah-tengah kaum muslimin saat ini banyak yang menghentikan kegiatan pengajian. Kita masih dapat melaksanakan pengajian yang justru seharusnya di bulan suci ini lebih ditingkatkan lagi. Sebab di bulan suci Ramadan, kalau di bulan biasa saja 1 jam itu Allah mengumpamakan 7.000 tahun pahalanya, apalagi di bulan suci Ramadan. Tapi banyak umat Islam yang menghentikan pengajiannya di bulan suci Ramadan. Nah, kita ini termasuk dipilih di tahun ini, termasuk orang-orang yang beruntung. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak lupa juga mudah-mudahan kita semua ditakdirkan oleh Allah mendapatkan malam Lailatul Qadar. Amin. Mana ya Ancan? Bismillahirrahmanirrahim. Wa jami'i ma jaa'a bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqun. Wa jami'i ma masih atop kana sirat, jadi dibaca kasroh. Wa jami'i ma jeung sakabeh perkara jaa anu datang bihi kalawan mandakma saha sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqun eta hak. Semua yang datang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hak. Kal mi'raji seperti peristiwa mi'raj, naiknya Rasulullah dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha bi jasadihi sallallahu alaihi wasallam dengan jasadnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila samawati kalangit ba'dal isra santosna perjalanan ila baitil muqaddasi ka baitul muqaddas di Masjidil Haram yakdotan secara kuda, secara nyata. Farawa maka ngariwayatkeun saha Thabit al-Banani. Thabit al-Banani ngariwayatkeun an Anas bin Malik di Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh utitu didatangkeun kaula bil buroki kalawan burok wa huwa jeung ari eta burok dabatun abiyadun tawilun nyaeta binatang anu putih anu panjang fauqal himari di atas himar. Burok itu adalah binatang yang putih yang panjangnya di atas himar.
wa dunal bigoli di bawah bigol. Yadau nenden eta si buruk hafirahu kana maksudna ieu naon tah ieu suku hareup teh nya hafirahu inda muntaha torfihi sakicepan maksudna gitu. Jadi sakalina ngalengkah sakicep. Faroki betul maka naik kaula. Pasaro maka terus berjalan eta si buruk di kalawan kaula. Hatta ataitu sehingga datang kaula Baitul Muqaddasi ka Baitul Muqaddas. Farabatuhu maka nalian kaula kana eta si buruk bil halaqati kalawan patok allati yarabutu anu tos nalian biha kalawan eta halaqah saha al-anbiya'u para nabi. Begitu Rasulullah datang ke Baitul Muqaddas, didinya aya hiji patok nu biasa dipake nyangcang kana buruk anu pernah dilakonan ku para nabi. Tumadakhaltu kemudian aku masuk al-masjida ka masjid. Fa sholaitu maka salat kaula bihi dina eta masjid rakaataini 2 rakaat. Tuma kharajatu terus kaula keluar ti eta masjid. Pajaani maka datang ka kaula saha Jibril biinain kalawan wadah min khamrin tina khamar wa inain jeung hiji wadah deui min labanin tina susu. Fakhtartu maka milih kaula al labana kana susu. Faqala maka ngadauh saha Jibril alaihi salatu wasalam ikhtarta parantos milih anjeun wahai Muhammad al fitrata kana kesucian. Tsumma urija terus ditaikeun bina kalawan kaula ila samai ka langit. Fastaftaha maka menta dibuka saha Jibrilu eta malaikat Jibril. Fakila maka ditanya ku penjaga langitna, man saha anta ari anjeun. Qala ngajawab sa Jibrilu malaikat Jibril. Kaula ya Jibril. Kila terus ditanya deui waman maka jeung saha anjeun. Qala ngajawab Jibril Muhammadu sareng Muhammad. Kila ditanya deui wa qad bu'itsa apakah benar-benar tos diutus eta Muhammad ilaihi kadir gitu maksudna ka langit ka Allah lah. Qala dijawab ku malaikat Jibril qad bu'itsa ilaihi benar-benar tos diutus Muhammad eta kan ka Allah. Fa fataha maka ngabuka eta malaikat penjaga langit lana ka kami fa idzan ana maka ketika kaula fa idzan ana maka naon maksudna ari pek teh gitunya naon bahasa Indonesia tiba-tiba apa ayat hari pek teh naon pek teh fa idzan ana bi adama begitu dibuka ari pek teh gitu ari pek teh ari pek teh jeung Nabi Adam alaihissalam gitu horeng teh horeng sing itu di aya di payunan aya Nabi Adam di langit ka hiji teh horeng ternyata bahasa Indonesia memang itu lah ternyata tahunya benar pintar ternyata itu Nabi Adam alaihissalam eta lain pawajabahnya paruhiba atau farohaba maka ngucapkeun marhaban gitu Nabi Adam teh bi ka kaula. Wada'a jeung ngadoakeun Nabi Adam li ka kaula bi khairin kalawan bagus. Tsumma urija kemudian ditaekeun deui bina kalawan kami ila sama itsaniyah ka langit anu kadua. Fastaftaha maka menta dibuka saha Jibrilu malaikat Jibril. Fakila maka naros eta malaikat penjaga langit kadua. Man anta saha ari anjeun. Qala ngajawab eta Jibril nyaeta Jibril bae ge teu bisa sembarangan keluar asupna ditanya eta kila ditanya deui waman maka jeung saha anjeun Jibril
Qala sal malaikat Jibril Muhammadu sareng Nabi Muhammad. Kila wa qad bu'itsa ilaihi, apakah benar-benar tos diutus eta Muhammad ka Allah? Qala qad bu'itsa ilaihi, benar-benar tos diutus Muhammad ka Allah. Fa fataha maka ngabuka eta si penjaga langit kadua lana pikeun kami fa idzan ana naon tadi po? Ternyata itu fa idzan ana, maka ternyata kaula bi banil khallati Isa bin Maryam bersama anak laki-lakinya bibi, anak laki-lakinya bibi yaitu yang bernama Isa bin Maryam, wa Yahya bin Zakaria jeung Yahya bin Zakaria. Jadi Nabi Isa berada di langit kedua sekarang ini. Sallallahu wasallam alaihi ma. Farohaba maka ngucapkeun marhaban keduanya bi kakaula wa da'awa jeung ngadoakeun keduanya li kakaula bi khairin kalawan bagus. Tsumma urija terus ditaekeun deui bina kalawan kami ila sama'il tsalisati ka langit katilu. Fadzakaro maka nyebutkeun ieu musannaf supaya mempersingkat, maksudnya mitlal awali seperti nu pertama. Fa fataha lana maka ngabukakeun eta penjaga langit katilu lana pikeun kami. Fa idzan ana maka ternyata saya di Yusuf sallallahu alaihi wasallam kalawan Nabi Yusuf alaihi salatu wasallam. Wa idzan huwa, dan ternyata Nabi Yusuf itu qad u'tiya, benar-benar sudah diberikan syatrul hasani, separuh kegantengan. Farohaba maka ngucapkeun marhaban eta Yusuf bi kakaula wada'a jeung ngadoakeun eta Yusuf li kakaula bi khairin kalawan bagus. Tsumma urija bina terus ditaekeun deui kalawan kami ila sama'ir rabi'ati ka langit anu kaopat. Fadzakara maka nyebutkeun musannaf mitlahu seperti nu pertama. Fa idzan ana maka ternyata saya di Idris kalawan Nabi Idris sallallahu alaihi wasallam. Langit kasaberapa? Kaopatnya Nabi Idris. Farohaba maka ngucapkeun marhaban Nabi Idris bi kakaula wada'a jeung ngadoakeun eta Nabi Idris li kakaula bi khairin kalawan bagus. Tsumma urija bina terus ditaekeun kalawan kami ila sama'il khamisati kalangit kalimat. Fa idzan ana bi Haruna sallallahu alaihi wasallam, maka ternyata saya bersama Nabi Harun sallallahu alaihi wasallam. Farohaba maka ngucapkeun marhaban Nabi Harun bi kakaula wada'a jeung ngadoakeun Nabi Harun li kakaula bi khairin kalawan bagus. Lumma urija bina terus ditaekeun kalawan kami ila sama'is sadisati ka langit kagenep. Fa idzan ana bi Musa sallallahu alaihi wasallam, maka ternyata saya bersama Nabi Musa alaihi salatu wasallam. Farohaba maka ngucapkeun marhaban eta Nabi Musa bi kakaula wada'a jeung ngadoakeun Nabi Musa li kakaula bi khairin kalawan bagus. Tsumma urija bina ila sama'is sabi'ah terus ditaekeun kalawan kami ka langit anu katujuh. Fa idzan ana bi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, maka ternyata saya bersama Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Musnadan dhahrahu ilal baitil ma'mur. Nabi Ibrahim terlihat oleh Nabi Muhammad dalam keadaan nyenderkeun tonggongna ilal baitil ma'mur, kana lama-lama tembok baitil ma'mur. Fa idzan huwa, maka ternyata Nabi Ibrahim itu fa idzan huwa, maka ternyata baitil ma'mur itu yudkhiluhu atau yadkhuluhu asup ka eta si baitil ma'mur kula yaumin dina setiap poena sab'una alfi malakin 70.000 malaikat. Setiap poe 70.000 malaikat. Tu mana yang uduna eta santos masuk malaikat anu 70.000 teu balik deui, teu kaluar. Tu malaya uduna ilai teu balik deui eta ti Baitul Ma'mur. Tsumma zahaba terus
lempang berangkat bi kalawan kaula malaikat Jibril sareng Nabi berangkat ila sidratil muntaha ka sidratil muntaha wa idzan waraquha ternyata dauna eta si sidratil muntaha ka'adzanil filati seperti celikna gajah ya seperti celik gajah berarti rebing gitu nya eta si dauna teh wa idzan samaruha kal qalali dan ternyata buahnya itu seperti gunung puncak gunung kolal eta buahna segede-gede gunung masya Allah kita memang ada harna kok falamma ghasyaha maka ketika nanti ya falamma ghasyaha maka ketika sieun gitu baik atau asup bisa karena eta sidratil muntaha min amrillah tina perintah Allah ghasyaha maka ngageder gitu nya ngageder jadi nu kadua mah bergetar gitu nya atau ngagetarkeun kana eta si sidratil muntaha tagoyarot maka berubah eta si warok atau tamar jadi daun jeung buahna eta langsung berubah tina bergetarna sieun ka Allah fama ahada maka teu aya hiji jalma min khalqillah tina makhluk Allah yastati'u anu mampu eta si ahad ayyan ataha untuk menyipati sidratil muntaha min husniha tina bagusna sidratil muntaha fa auha maka masihan wahyu saha Allah subhanahu wa ta'ala ila ma kana perkara auha nutos masihan wahyu Allah wa farradha jeung ngawajibkeun Allah ka Kanjeng Rasul ala khamsina salatan kana 50 salat fi kulli yaumin dina setiap poe wa lailatin jeung peuting fanazaltu maka terus turun kaula hatan tahaitu sampailah kaula ila Musa ka Nabi Musa santos keneh perintah salat 50 salatan 50 rakaat ya, terus eta sampai tah turun beh Nabi Muhammad ya. Nah begitu turun sampai ke langit kasabara eta Nabi Musa tadi kagenepnya nah, sampai ke Nabi Musa faqala maka ngadauh Nabi Musa ma faradallahu ala ummati ma naon gitu faradha nutos ngawajibkeun Allah subhanahu wa ta'ala ala ummatika ka umat anjeun kewajiban apa yang telah Allah wajibkan kepada umatmu wahai Muhammad kata Nabi Musa qultu ulang ngajawab saur Nabi Muhammad khamsina sholatan 50 rakaat salat dina sapoe sapeuting fi kulli yaumin wa lailah qala duah diprovokasi akhirna mataku Nabi Musa saur Nabi Musa qala irji ila rabbik irji balik deui anjeun ka pangeran anjeun fas'alhu pentak ka pangeran anjeun wahai Muhammad at-takhfifa kana keringanan fa inna ummataka maka sanyana umat anjeun la yatiquna zalika moal mampu umat anjeun ngalaksanakeun khamsina sholatan 50 rakaat fa inni qad balautu bani Israil fa inni maka sanyana kaula qad balautu benar-benar parantos nyoba kaula bani Israil ka bani Israil wa khabartuhum nya khabartumnya jeung kana jeung ngabarkeun kaula ka bani Israil farajatu maka balik deui kaula saur Nabi Muhammad ila rabbi ka pangeran kaula faqultu maka terus dauh eta nabi ka Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi wahai Allah khafif pasian keringanan ya Allah an ummati tina umat kaula fakhud anni khamsan maka langkan dikurangi fakutto gitu baik fakutto maka dikurangi anni tikaula
khamsan 5 rakaat. Faraja'tu maka balik deui kaula ila Musa ka Nabi Musa wa qultu jeung ngucap kaula hatta ani khamsan Allah ngurangan ka kaula nyaeta 5 rakaat. Cek Nabi Musa provokasi deui bae. Faqala inna ummataka la yatikuna dzalik. Sanyanyana umat anjeun wahai Muhammad moal mampu ngalaksanakeun sakitu rakaat. Farji ila rabbik maka balik deui anjeun ka pangeran anjeun fas'alhu penta deui at-takhfifa keringanan di ummatika pikeun umat anjeun. Falam azal maka teu eureun-eureun kitu. Arji'u baina rabbi ta'ala kaula balik antara Allah anu maha luhur wa baina Musa jeung antara Nabi Musa. Jadi bolak-balik bae turun naik sampai wayahitu atau wayahutu jeung ngurangan Allah Subhanahu wa taala anni ti kaula khamsan 5 artinya 5 kali dikurangan hatta qala sehingga mengucap perintah Nabi Musa ya Muhammad innahunna khamsu sholawatin innahunna sanyanyana eta salat khamsu sholawatin nyaeta 5 waktu kula yaumin dina setiap poe walailatin jeung setiap peuting bikulli sholatin kalawan setiap salat asyrun nyaeta 10 fatilka khamsuna sholatan yang ngadauna Allah ya hatta qala sehingga ngadau Allah itu fatilka maka etanu asyrun teh anu 10 khamsuna sholatan sarua jeung pahala 50 salat waman hamma waman jeung sasa jalma hamma anu naon hamma eta lamun urang teh naon azam bahasa ieu menghendaki ya, inginlah bihasanatin ingin melaksanakan kebaikan falam ya'malha maka teu ngalaksanakeun eta si jalma kana hasanah kutibat ditulis lahu pikeun eta jalma hasanah ditulis kebaikan fa in amilah maka lamun ngalaksanakeun eta si jalma kana kebaikan kutibat lahu asyron maka ditulis 10 kebaikan waman hamma jeung sasa jalma anu berkehendak ngalaksanakeun bisayiatin kana kagorengan falam ya'malha maka teu ngalaksanakeun eta si jalma kana kagorengan lam tuktab maka teu ditulis lahu pikeun eta si man syai'un hiji perkara ge fa in amilaha maka lamun ngalaksanakeun eta si man kana sayyi'ah kana kagorengan kutibat maka ditulis sayyi'atun wahidatun kagorengan hiji bila mana ingin melaksanakan kebaikan mah sekalipun tidak dilaksanakan maka ditulis 1 kebaikan. Apabila melaksanakan 10 kebaikan. Tapi manakala ingin melakukan keburukan, manakala tidak dikerjakan atau tidak ditulis. Tapi ketika dikerjakan itu keburukan ditulis 1 keburukan. Fanazaltu maka turun kaula. Hatan tahaitu sampailah kaula ila Musa ka Nabi Musa fa akhbartuhu maka ngabarkeun kaula ka Nabi Musa tentang 5 waktu tadi faqala maka ngucap deui eta Nabi Musa irji' ila rabbik geura balik deui anjeun ka pangeran anjeun Allah eta terangeun bahwa ieu provokasi Musa ya terangeun tapi memang Allah teh tos wauh kana watekna Nabi Musa jadi Nabi Musa ieu diturunkan di tengah-tengah masyarakat anu ngeyel ya anu ngeyel Bani Israel sampai ke akhirnya terkenal ngeyelna nah maka saur Allah sekalipun atau terang biasa saja gitu teu dianggap hukuman fas'alhu at-takhfifa maka minta anjeun ka Allah keringanan li ummatika pikeun umat anjeun wahai Muhammad wa inna ummataka maka sanyana umat anjeun la tatiku mual mampu zalika kana eta 5 waktu fakultu maka ngajawab kaula saur Nabi Muhammad qad raja'tu sungguh atau benar-benar bulak balik kaula ila rabbi ka pangeran kaula
hatta stahyaitu sehingga izin kaula minhu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu peristiwa Asy-Syaikhanu nyaeta Al-Imam Al-Bukhari sareng Imam Muslim muridna. Zakaro nyebutkeun zalika kana ieu riwayat saha Muhammad Al-Mahdi fi Matali'il Musirrat dina kitab Matali'il Musirrat atawa Masarrat. Walamma farago jeung ketika beres pembahasan min ilmi usuliddin dina ilmu usuliddin tauhid syuri'a disyariatkeun fi ilmil fiqhi atawa tumandang bahasa ieu nama kaula ieu berencana untuk membahas tentang ilmu fikih gitu maksudnya. Jadi ngebahas tentang ilmu fikih. Mana tadi? Ilmu fikih. Wa qadama jeung ngaheulakeun wa qadama jeung ti heula naon zalika eta pembahasan usuluddin ala hadza kana ieu ilmu fikih li annahu karna sanyana eta usuluddin la tasihu atawa li annahu karna sanyana kalakuan la tasihu tesah naon al ibadatu ibadah illa ba'da ma'rifati sifatil ma'budi kecuali saentos nganyahokeun sifat nu diibadahan. Kecuali saentos nganyahokeun sifat anu diibadahan. Walau biwajhin sekalipun dengan satu wajah yang sangat simpel gitu. Wali anna usuluddin jeung karna sanyana usuluddin eta asyraful ulumi pangmulia-muliana ilmu mutlakon secara mutlak li annahu karna sanyana kalakuan yubhasu dibahas amma atanapi yabhatu ngabahas eta ilmu tauhid amma tina perkara yatawaqqafu al imanu alaih yatawaqqafu anu berhenti mandek naon al imanu eta iman alaihi kana eta ilmu tauhid wa tamamuhu jeung sampurnana ilmu iman. Jadi ilmu usuluddin eta ngabahas tentang perkara yang mana eta iman itu bergantung kepada pembahasan ilmu itu, bisa sempurna dan tidaknya tergantung ilmu usuluddin. Faqala maka ngadawuh ieu musannif nyaeta Syekh Nawawi Tanar Al-Bantani. Furudul wudu'i ari farduna wudu. Ai arkanuhu tegasna rukun-rukuna wudu sitatun eta aya genep pakot saja fi haqqis salimi dina hakna jalma nu salamet wa ghairihi jeung saliyana. Al awwalu nu pertama an niyatu nyaeta niat aya niyatu raf'il hadasi niat ngaleungitkeun hadas leutik raf'i hukmihi ngaleungitkeun hukumna eta hadas ka hurmati nahwi sholati saperti takbiratul ihram dina salat li annal qasda karna sanyana non qasda eta maksud tujuan maksud sejak menuju ya li annal qasda karna sanyana menuju atau ngamaksud anu dimaksud gitu. Minal wudu'i tina wudu sanyanya anu dimaksud minal wudu'i tina wudu nya eta raf'u zalika ngaleungitkeun eta hadas. Fa idza nawahu maka nalika niat jalma kana eta raf al hadati faqad ta'arrada maka benar-benar jelas faqad ta'arrada maka benar-benar jelas lil maksudi kana naon nu dimaksud au niyatat thaharati atawa niat toharoh bersuci anil hadasi tina hadas au niat tastibahatin atawa niat ngalap onang muftakirun anu ngabutuhkeun ila wudu'in kana wudu au niati ada fardil wudu'i atawa tadi muftakirun ila wudu'in anu ngabutuhkeun kana wudu. Jadi niat
ngalawudu eta boleh nawaitu rof al hadatsil asgori lillahi ta'ala, atawa boleh nawaitu toharota anil hadatsil asgori lillahi ta'ala, atawa nawaitu istibahatas sholati gitu nya eta geuna naon, atawa niatna au niati ada ifradil wudu'i, atawa niat ngalaksanakeun fardhu wudu, nawaitu ada afardil wudu'i, atawa niat au niati ada il wudu'i, atawa niat ngalaksanakeun wudu, au niati fardil wudu'i, atawa niat ngalaksanakeun fardhu wudu, au niatil wudu'i, atawa niat wudu, wa sha'ibid darurati jeung anu boga darurat, kamustahadhatin seperti nu perempuan anu terus-terusan keluar darah, wasil-sil ya wasil sin atau wasal sin gitu ya, atau bekser jadi ngacret baik keluar deh perasaan teh bekser kumaha layak fihi eta mah teh cukup pikeun anu terusan keluar darah jeung bekser, naon niat rafil hadasi niat ngaleungitkeun hadas, awit toharoti atawa niat toharotan putina hadas, iya mah wajib kornuha ngabarenganana eta niat bi awwali magsulin kalawan perkara anu pertama dibasuh minal wajahi tina wajah, tapi keun jalma anu loba teuing kaluar darah jeung sering bekser eta mah bener-bener teu beunang henteu kudu bareng niatna eta, begitu ngangkat cai nempel ka dieu langsung pas, kudu pas sebab bisi bekser deui gitu. Motong sapilip iya mangga iya boleh kamari eta farmiun kan eta ngalamun jak kitu bae terus teh apa sami sareng ieu teh lamun eta kadang-kadang itu peristiwana eta mah sanes, jadi lamun tos dibersihan ku urang teh masih kitu keneh suci nya tos dibersihan ku urang teh masih kitu keneh eta suci entos antepkeun sebab terkadang aya setan anu ngorek nu hobi korek ya teh manehna teh lamun kurang dilahkeun eta manehna ge bosen ngorekan cek setan teh dia upagawe ngorekan gitu gitu anu diantepkeun leungit teh gitu, jadi lamun tiap rek salat kitu kadang ngaranna eta anu termasuk kana bekser teh, tapi ari kadang-kadang mah sanes, jadi lamun terus dibersihan tos. Kumaha salatna anu kermian? Kikir lagi tak. Dengan naon manehna rada getek kitu sah salatna. Sah kuduna sah salatna. kabul perkara we. Mah eta jeung sampai kombanteun aya sang cacingan lurah. Apa lurah teh? Parah ya. Terus walahu tafriqu niyati rafil hadis. Walahu jeung pikeun mustahadah ya hasil sin naon tafriqu niyati rafil hadasi misahkeun niat ngaleungitkeun hadas wa toharati anhu jeung toharoh la ghairihima lain saduana ya lain saduana ala a'dha'il wudu'i kana bagian-bagian wudu. Contoh ya, ka'ayyan wiyah seperti niat eta jalma inda ghustil wajhi ketika ngabasuh wajah raf al hadati tina ngaleungitkeun hadas anhu maksudna tina naon anu teh tina tina bekser gitu nya ngaleungitkeun hadas tina bekser ngaleungitkeun hadas tina getihan bae sanes gitu. Jadi eta lamun anu eta mah anu mustahadhah sil maksudna diperbolehkan misahkeun niat ya, misahkeun niat ngaleungitkeun hadas jeung toharoh dipisahkeun. Anu kadua rukun wudu nyaeta ghuslul wajhi ngabasuh wajah, dhahirul wajhi dohirna wajah, jami'ihi sakabehna wajah, walau bi fi'li ghairihi sanajan ku pagawean batur umpamana cek momot teh
tong wayahna pangkumbahkeun beungeut aing ieu keur ngalawudu. Eta pagawean pancen tong dari tampil wae dia. Ya. Diusapkeun gitu lah. Keuna naon? Bahkan rek ngupahkeun kita naon kok wayahna pangbasukeun beungeut aing diupahan 20.000. Atuh pasti apokeun. Jadi boleh artinya ngupahkeun. Bila ini bahkan tanpa izin anu ngalawuluna kitu naon urang begitu manehna pelebah rek kana wajah tapi manehna eta kudu ahli niat jadi lamun pas niat eta sah jadi ujung begitu rek kana wajah dipeulaan ku urang teh gitu kan ya diusapkeun eta teu naon Tapi niatna nu rek ngalawudu nya sanes nu ngabanjuna sanes jadi nu eta na kudu tos manteng niatna gitu au bisukutihi fi nahwi nahrin atawa menjatuhkan wajah dina sungai. Nah gitu tah kalau teh aya sungai eta ngaranna menjatuhkan wajah dina sungai. In kana lamun aya eta jalma zakiron anu terus-terusan ingat lin niyati kana niat fihi ma dina eta naon fihi ma ye dua rujukanana dina raf'il hadas jeung dina niat jeung basuh wajah basuh wajih wa khurija jeung dikecualikeun bil gusli kalawan dibasuh kuna di dieu wa pisa irima jeung dina sakabeh perkara yajibun wajib non gosduhu ngabasuhna masul ma'i nya eta ngusap non ngalirkeun cai atau ngusapkeun cai bila juryanin atau bila juryanin kalawan tanpa dialirkeun fala yakfi maka teu cukup jadi lamun tempat anu dibasuh ulah diusap contohna ya wajah kan ieu kudu dibasuh urang teh diusap gitu kan eta usap ngaranna artis eta mah kudu bos dibasuh kudu gitu jadi lamun diusap teh teu sah biasa hoax teh kan mereka ittifaqan kesepakatan ulama bihilafi gomsil adli beda kalawan non menenggelamkan anggota badan anggota wudu gitu fil ma'i dina cai fa innahu maka sanyana gomsil adwi yusamma guslan eta dingaranan ngabasuh contohna tadi teh jadi ngalawudu lah rek sakalian gitu jeung beungeut na bluk kana balong gitu beungeutna doang gitu ya tah teu naon tapi kudu niat jadi pas si beungeut teh aya dina cai langsung niat urang terus mana tadi Afadahu Ibnu Hajar anu tos masihan keterangan nyaeta Ibnu Hajar wahadduhu jeung batasna eta wajah wahadduhu jeung ari batasna eta wajah min manabiti sya'ri rasi tina tempat tumbuhna rambut sirah ay goliban dina kaprahna kumaha lamun al-botaku nah biasana tetap ukuranana eta secara kaprah di mana tempat tumbuh rambut teh atau ti dieu pan nah ti dieu urang teh basuhkeun ka dieu usap wajah ngan anu taya rambutan mah memang kudu rosa kudu dirosakeun jadi sampai kaluhur iya sampai kaluhur lumayan seutik nah eta namun dirinya ulur sampai rosa kalau ada ngomong entong ya enggak di sini lah cie tersenyum contoh boleh ila muntahal lihyaini sampai ujungna lihyain eta dagu lihyain eta di tulang ieu rahang ya lihyain terus wadzakoni nah karak zakon ieu
Zakon teh ya. Gadoh. Gadok. Tulan dina panjangna ay min jihati tauli tina arah panjangna fatarful mukbili ya, fatarful mukbili maka arah anu yang hareup anu kahareup min zalika tina eta zakon jeung liya minal wajhi tina wajah dunama salianti perkara tahtahu handapna eta zakon atau wajah berarti di dia mah tos henteu ya. Jadi dia urang lamun arek ngabasuh hayang disampurnakeun mah di batas dina handap ka dieu. Rek sampurna. Teu kudu ka dieu. Terus mana? Wa sya'run nabitu alama tahtahu. Wa sya'run nabitu jeung rambut anu tumbuh alama kana tempat tahtahu handapeun eta liyain jeung zakon. Jadi jenggot eta kudu di bener-bener dibasuh. Wa iradon dina luasna, dina lebarna minal adzani tina minal uduni tina ceuli ilal uduni kana ceuli deui. Ceuli mana? Luar atau jero? Ya, ceuli jero. Ya, ceuli jero eta batasna. Hatta madzhara sehingga perkara anu zahir bil qat'i kalawan keputusan min jazmin tina min jaromin lain ya. Hatta ma sehingga perkara zahara anu zahir bil qat'i kalawan anu putus min jaromin tina anggota badan atau anggota wajah nahwi anpin seperti irungna putus kita soalnya putus beirungna gitu kita kumaha eta hukumna min anpi qat'in irung anu putus jadi ulah sampai dirojok geus bae asal beunang bi khilafi batini ainin beda kalawan batina mata umpamana matana eta ieu coplok ieu na nu luhurna teh naon ngaranna lopak mata nya coplok nu ieu apakah kudu kena eta eta teu kudu pikeun anu sampurna ge eta henteu kudu urang teh naon mata urang teh kudu sampai basih teu kudu ngan memang bagusna lamun hayang cenah meunang cahaya dina mata eta si mata ketika ngebasuh wajah pertama teh buka mata teh. Terus wa anpin wa pamin jeung irung jeung biwir. Irung umpamana sompak. Terus biwirna ieu nu ieu eueuhan atawa nu handap nu eueuhan. Nah eta ge teu ulah sampai dirosakeun sayeuna dohirna bae. Wa in doharo jeung lamun dohir. Wa in doharo jeung lamun dohir biqot'i jafanin kalawan putusna kelopak mata wa anpin jeung irung wa syafatin jeung bibir fala yajibu ghusluhu maka teu wajib ngabasuhna bal la yusannu akan tetapi teu disunahkeun non batinu ainin batina mata mati jerona matanya teu disunahkeun bal qala kan tetapi ngadauh saha ba'dhum sebagian ulama yukrahu dimakruhkeun li darurati karena darurat bahkan lamun dina bulan puasa malah rada makruh gitu maksudna. Al-thalitsu nukatiru ghuslul yadaini ngabasuh kedua tangan minal kafaini tina telapak tangan wa dhira'aini jeung naon eta iya pergelangan tangan wa dhira'ain ilal mirfaqaini sampai kedua sikut bikasril mimi kalawan dibaca kasroh mimna mim mir wa fathil fa'i dibaca fathah fa'na pa mirfaqain absahu eta leuwih fasih minal aksi tibatan sabalikna memang aya nu maca kieu ilal marfiqain gitu ilal marfiqain wa yajibu jeung wajib naon ghuslu jami'i ma ngabasuh sakabehna barang tempat di mahalil fardhi dina tempatna fardu min nahwi syakkin wa ghairihi min nahwi syakkin tina seperti belahan-belahan
Jadi lamun wajah urang teh aya belahan-belahan ka belahan eta termasuk lamun dina anggota wajib eta tetep kudu kabasuh. Atawa ieu baleulah teh ieu kudu urang dikeukeun atawa dina kuku. Nah eta lempitana teh eta termasuk wajib dibasuh. Wa ghaurihi eta hampir sarua nya. Anu lekong-lekong. Naon nu lekong dina tempat wudu? Di tempat wudu lekong. Ember. Lain dina wajah. Lekong-lekong. Model bopeng teh teh. Mana anu bopeng eta kuduna. Sehingga lamun dina wudu bae ge wajib, nah dina mandi kekeron teh eta anu 32 eta wajib urang dikobel. Gitu. Kekeron. Alladzi lam yustatar anu henteu ditutupan atau alladzi lam yastatir anu henteu tertutup. Kenapa mak dibaca kitu? Alladzi lam yastatir anu henteu tertutup. Wa mahalu syaukatin jeung tempat duri lam tubsa. Lam tubsa anu henteu naon disulana henteu katem henteu ieu teh naon tina batin teh jadi lamun duri eta nancep cep kan si eta bolong tah. Nah terus sepanjang duri eta gitu eta sampai batina kudu henteu dibasuh gitu. Lamun dina wajah urang kena duri cep. Ya, radang gitu lah. Nah eta batina eta kudu kabasuh tah henteu. Nah di dieu non tadi wajib. Yang wajib eta jadi kacician eta ristana. Kalau si camat jadi dina jumur lamun mandi wajib nanti kan eta sakieu. Tembus eta cai. Beuh masyaallah bae. Kudu pakai aerator tuh. Disemprot berarti. Hatas tatarot sehingga nutupan. Lamun nutupan mah ditutupan ku kulit nyambung deui eta mah teu wajib. Li'anna ma karena sanyanya barang bana anu tos jeras soro maka jadi zahiron eta zahir gitu. Wasil'atun atau wasil'atin teu naon wasil'atan sarua jeung zahiron. Sil'ah eta aya nu maknana harta dagangan. Tapi di dieu mah lain rek nerangkeun harta dagangan. Sil'ah eta seperti syaukah tadi atau perkara-perkara anu ngalempit ya perkara-perkara anu ngalempit. Wa in kharajat lamun keluar eta sil'ah an mahalil fardhi tina tempat fardu eta ge kudu di lamun henteu keluar maksudna lamun henteu keluar tina tempat anu wajib wudu maka eta wajib dibasuh. Tapi lamun keluar tina tempat anu wajib wudu maka eta mah teu wajib gitu. Wa dhukrun jeung kuku wa in tola lamun panjang kukuna wala yusamihu jeung henteu dihampura bisain kalawan hiji perkara mimma tina perkara tah tahu dihandapeun eta kuku. Jadi dinahan kuku panjang kieu lah ieu wajib ka urang dikitukeun. Terus bersihan. Sanajan saeutik ge eta kukuna. Komo aya hiji deungan gitu urang teh kudu dibersihan heula. Wa sya'run jeung rambut zahiran anu zahir wa batinan jeung anu batin wa in kasufa jeung lamun tebal eta si rambut wa tola jeung panjang linudratihi karena jarangna. Nah jarangna eta si rambut umpama si rambut ya tina anggota wudu ya dina wajah teh di dieu aya 2 mata panjang ngambai 3 sameter nya sampai ke handap 1 meter ngambai eta kudu sampai ka basihan sadayana. Si rambut teh dipapai ku urang ti handap ka buka basihan. Jadi kumaha lamun ka basihan di dina hungkul anu ieu henteu teu sah. Itu eta rambut panjang. Ada kumis jeung
Kama afadau Ibnu Hajarin sakumaha nerangkeun nya kana ieu keterangan Ibnu Hajar fi Tuhfati dina kitab Tuhfah. Ar-rabi'u anu kaopat masku syai'in musab hiji perkara min basyarati ra'si tina kulit nasirah biadin kalawan tengen au ghairiha atawa salian tileungeun hatal bayadul muhadhi sehingga puputih na eta sirah anu ngepasang li a'la dairi kana luhurna wilayah haulal udhuni nya eta di sekitar ceuli wa hatta ammuhu sehingga tulangna oge gitu. Idza dhahara lamun jelas duna batinin henteu batin makmumatin nya batin anu anyar itu batin eta aya batin anu asli aya batin anu anyar. Jadi maksudna kieu ngusap sirah, ngusap rambut dina kulit dina sirah eta kudu sampai kana putihna beunang. Jadi lamun ngusap teh ulah maksudna saur Syekh Nawawi ulangan saukur rambutna doang set kitu tah. Kudu kitu tah. Ya sampai beunang kitu urang dikieukeun kana kulitna sampai kana kulitna. Au sya'rin atawa hiji rambut au sya'ratin wahidatin atawa hiji rambut fi haddihi dina batasna eta sirah ay ar-ra'si tegasna sirah bi alla yakhruja kalawan henteu kaluar bil maddi kalawan dibaca panjang anhu tina eta sirah min jihati nuzulihi ti arah turuna eta si rambut wastir salihi jeung ngambaina eta rambut. Wah ini nerangkeun ki rambut kabeh ya. Fa in kharaja maka lamun keluar minha tina eta naon tadi? Tina sahawae rambut. Tina eta rambut walam yakhruj jeung teu kaluar min ghairi hatina saliyana maka musiha diusap ghairu khariji salian anu kaluar. Itu maksudnya lamun tina rambut anu hiji teh ngambai ka mana-mana eta tetep kudu dibasuh atau diusap sampai kana ujungna kana beunang. Al khamisu nu kalimana ghusnul rijlaini ngabasuh kedua kaki ma'al ka'baini jeung kedua mata kakina min kulli rijlin tina setiap suku walau fakuda ya walau fakuda jeung lamun eueuh naon al ka'bu mata kakina awil mirfaki atawa ya awil mirfaku atawa ieu na sikutna teu aya utubiro maka dianggap naon qadruhu ukurana bae. Jadi lamun ti dieu teu aya berarti ti dieu na urang langsung dibasuh ujungna. Lamun ieu teu aya urang teu aya ieu anu sakieu potong doang si abu berarti naon bae nu aya di dinya urang dibasuh diusap kitu. Ulah henteu teuing sebab eta termasuk wajib. Aya min ghalibi amsalihi tegasna tina kaprah contohna anu tadi. Asadisu nu kagenep at-tartibu tartib ala hadhil kayfiyah kana ieu cara min taqdimi ghuslil wajhi tina ngaheulakeun ngabasuh wajah. Fal yadaini maka terus santos wajah eta tangan, farrosi terus ngusap sirah, farijlaini maka terus kedua kaki. Falau ghusala arba'ata a'dha'i ma'an maka lamun eta jalma nu kudu ngabasuh kana opat anggota badan tadi secara bersamaan lam yusab illal wajhu maka teu dianggap kecuali wajah hungkul. Contoh ya barang urang bisa umpama ieu wajah terus naon tadi ya wajah kedua tangan terus ngusap sirah jeung kaki kabeh tadi barengkeun. Nah manakala barang anu dianggap kan hiji nyata wajah tapi asana hese kumaha coba Nyelem. wala yaskutu jeung henteu gugur naon at-tartibu tartib bi baqiyatil furudi kalawan sakabehna eta kewajiban atau fardu wa syuruti jeung surut linis yanin karena pohon au ikroin atawa terpaksa
Jadi henteu gugur eta tartib eta wajib tetep tartib sanajan poho. Li annaha karena sanyana eta tartib min babi khitabil wad'i tina bab pembicaraan asal. Pembicaraan asal. Afada zalika Ibnu Hajar tos nerangkeun kana ieu. Fi Tuhfatil Muhtaz dina kitab Tuhfatul Muhtaz. Wallahu a'lam bishawab. Ulang sampai di situ dulu. Takut ada pertanyaan silahkan. Bulu ini Pak Bulu tahu. Nikah enggak kemarin. Itu udah. Hubungannya sih kalau bab nikah Biasa aja mas. Sentimental itu malah. Oh iya, Bang Bulu sekarang tahu. Pojok belanda dulu silakan. Kemarin udah ya, banyak bilang lagi. Bang Bulu ada demo ya. Makasih Bang Boy. Noh, biar tangan-tangan yang mau. Lurah besok aya mah loba pertanyaan. Namun perintah sholat sesuai Isra Mi'raj tadi ya, di pembahasan awal perintah sholat. Berarti satacan keluar perintah sholat di Al-Quran, Nabi Muhammad tata cara sholatnya kumaha tadi? Aya sabaraha rakaat gitu. Tata cara sholatna Tata cara keluar eta perintah. berang jeung penting, isuk jeung penting. Itu berang jeung penting kan waktu doang. Nah, itu sholatna eta sholat seperti anu dilaksanakeun ku dina Quran teh aya. Zulufayin nahari, torofayin nahari teh naon eta surat naon? Jadi Nabi samemeh Isra Mi'raj eta sholatna dua kali pagi dengan sore. Sholatna eta mengikuti tata cara sholat anu nabi-nabi nu lain gitu. Anu waktuna dua. Jeung sholatna henteu praktekna henteu seperti sholat santos Isra Mi'raj. Ya, begitu. Nu ayeuna pantos dijelaskeun tah setelah ayat perintah sholat. Tapi dina sholat eta mah teu wajib terang urang. Tapi eta dina Quran dibedakeun dengan dua. Jadi yang secara simpel, jadi gigi, isuk, jeung penting. Penting. Bisa sholat kaki itu dunia banyak. Kurang ya, dah boleh kieu. Nah, karena pada niru kayak kemarin. Atuh mah Al-Qur'an paling jelas. Bar jam 2. Bari di Madinah teh aya masjid kiblat teh. Anu kahiji mah kan mayuna ka Baitul Maqdis. Ya. Mayuna mulai ka Ka'bah. Eta pemihana mulai tiap kan pertama mah masih kan itu. Ya. Jadi 17 bulan kalau tidak salah. 17 bulan Nabi selama 16 bulan itu Nabi sholat menghadap Baitul Muqaddas. Nah itu menjadi salah satu kebanggaan Yahudi waktu itu. Yang hadap tadi itu ke Palestina berarti ya. Karena begitu Nabi itu menyebarkan agama Islam terus dibully. Wah ini mah agama apa, orang yang hadap kiblatnya ya ke Baitul Muqaddas, katanya ke kiblat kita, kata Yahudi. Makanya di situ selama 16 bulan itu Nabi prihatin, terus-terusan berdoa. Nah berdoa supaya Allah memindahkan arah kiblatnya ke Ka'bah. Akhirnya turunlah itu ayat walan waliyannaka kiblatan tardhaha. Maka sekarang palingkan wajahmu hai Muhammad ke arah kiblat yang engkau suka, yang engkau ridho, yaitu Ka'bah. Gitu ayatnya. Nah itu peristiwanya asar. Jadi ketika 2 rakaat menghadap Baitul Muqaddas, firman itu turun, kemudian berbalik arah ke arah Masjidil Haram. Akhirnya Ka'bah. Jadi 2 rakaat kiblat ain. Makanya disebut kiblat ain. Salat asar menghadap 2 arah. 2 arah.
Sanes Bima Haryanto sanesnya. Sanes. Berarti rame ya sholat menghadap ke Satahun Lampung. Iya, makanya prihatin lagi. Sebab saat itu dibulinya benar-benar tuh Yahudi. Ku Yahudi. Ternyata itu adalah semacam ujian dari Allah kepada Nabi Muhammad. Kesabarannya, keistiqomahannya, segala macam dipuji benar-benar di situ di 16 bulan itu, 17 bulan lah. Jadi sadayana umat yang menghadapkan itu sadayana. Sadayana umat muslim itu sholat menghadap ke Palestina. Iya, selamat itu. Jadi Nabi Muhammad juga ya baiknya. Nabi baik coba. Satahun lebih dibully. Oh iya biar aku sih tapi. Bisa korna.